Pengarap-ngarap urang dihargaan batur, lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Pengarap-ngarap urang dihormat batur, lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jelema nu alus teh jelema nu bisa silih ajenan jeung batur. Naha? Sabab urang teh manusa. Ari ngaran-ngaran manusa mah poho, bodo, balangah, salah, tak eta manusa. Bener wae lain malaikat, salah wae lain setan, tah jelema mah di tengah. Kadang-kadang jadi malaikat, kadang-kadang jadi setan. Nalika salaki geur jadi malaikat, mujina bebeakan. Moal aya nu jadi ratu dina hate AA Iwati Eneng geur jadi malaikat. Nah, ada dekul teh pasea, kumaha ka pamajikan? Si Bagong geur jadi setan. Mata ngaran jelema mah bener salah boga, daek kedul boga, alus goreng boga, ustad osok bener keur ngareueuy, osok ustad salah mineng. Palebah mana mineng ustad salahna? Lah ceramah teh lain di dieu bungkul, dieu di Sumedang, terus ka dieu kedeung deui ka Tanyolaya, tuluy ka Cimahi, nerangkeun tahajud teh popolotot ka batur. Tahajud, tahajud. Yu toong kaci mau ngomong tahajud, molor ibu. Hiji tak kesalahan gede. Komo lah menerangkan bab sodakoh daerah. Innamal sodakoh talil fukor sarodakoh sarodakoh. Yang sodakoh teh hiji mager rizki nuges ayak dua ngulum rizki nucan ayak tongko engsang sarak lantaran sodakoh. Kabatur. Akhirna isuk nate masjid kasumbang yatim kabere fakir miskin katulungan. Maka gerak tanya awak kuring nu ngomongkeun sodakoh, boro-boro isukan penting ieu ge kuring lain sodakoh, nu puguh nama ngadudut ladang sodakoh. Mana bukti? Engke beres ceramah, nu hajat bakal muda. Onten cenah yeung Pak Ustad kagegelan sodakohna, bedek ditampak ku kuring, har nya heuh da butuh. Jadi lamun kitu urang teh entong cekas teuing ka batur, awak urang ge omeane. Pasipatan manusia itu bener salah dari kedul alus goreng loyok nama gijeng loyok apaan ibu ke buka budak lantaran cicingnya hiji beda lalaki jeng awewe dihijikan 7 tahun borosot cipeju coba ya yang sarua sama lalaki jeng lalaki hijikan paling bijil anak kucing mata artinya sinyal ti Allah yang hirup manusia tong anti dengan perbedaan. Nah cek ustad nyarita gitu apaan sadar yang kuring beda jeng batu. Di mana ya Ustad merek ya? Goreng-goreng lagi Ustad mah kopeahna, sarungna, jasna, udengna, gamisna, sorbana. Mata lamun aya ajengan sarupa kitu teh geuning penghormatan teh sok beja. Narangtung mustami, geuleuh jeung sumping al-mukarram anu di jubah mah. Coba ka urang masih kan aya nu nanya, iya kitu lain. Heukeun bae da eta mah cangkang. Iya tuh jika penyanyi rock kan baik deh sama cangkang ayo ngaran-ngaran kurung teh kudu tepung ejeng kuring mata cek ilmu kolot naon nu kuring-kuringan di jero kurung tah jawabanana nu kuring-kuringan di jero kurung teh korong jadi nu kuring-kuringan di jero kurung korong ayo korong letik rujit min jinit ngan pika gelehen dandan ibu setekar kebek make up dipake blush on ongkoh lipstick komo nongtot dina irung tatangga sudi ngadeketan naon tak korong dina ibadah dek tahajud unggal peting dek duha unggal poe dek maca Quran leket dek ke masjid mineng muncul korong nana ibadah bebengok ria tah Allah nolak sapa jodogan jadi korong nadina ibadah mah bebengok ria saha eta lain batur-batur teuing nu hadir di geboa nepi ka deuk tahajud oge nyeun status Facebook OTW tahajud. Sakedeung deui Ramadan tarawih karek dua poe mun kena anyar diedeng-edeng jepret foto. Alhamdulillah tarawih kedua lancar, tilu poe, opat poe eueuh di masjid. Ria. Mata ngalusan awak mah soal enteng, nu hese mah ngalusan hate. Ngalusan awak mah babari make lipstik, make blush on, pe ngan kudu bareng atuh jeung amis budi ulah wadak dipake lipstik dipake asem banget anger batur moal ngahargaan wadakna
Batur mual ngaragangan lipstikna, tapi batur bakal ngahargaan karena ahlakna. Maka ahlak sumberna cerik putih celakerang gumantung hate nu meninggali tanpa pamrih. Mata kerawutan teh hate. Dasa gelaga lagi gumantung hate, jelema bisa bager lantaran hate na bager. Jelema bisa amak ka batur hate na ayeun siku dikabering patutan batur. Mata hate modalan ku kakosongan. Jadi jelema nu kosong hate na bakal sanggup dicician. Tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku elmu, hampura pak. Ngadenge ceramah kieu hate malang eah-eah. Eah, ceramah kitu aing geus nyaho, aing geus bisa. Atuh nalain ku bebatok sia. Justru hirup jelema nu alus mah nu ngarasa kosong dina dirina. Sabab hirup jelema henteu sampurna. Ayeuna kuring baju-baju biasa, salana calana biasa, ngomong ge ngomong biasa. Henteu sugan ku Inggris dieu. Henteu sugan ku Arab, henteu. Naha sabab konsep hirup kuring ieu teh Jawa Barat nu ngomong aya kudu Sunda. Betak Sunda, aya urang mah cicing di kampung. Aya ngadidik budak ku Indonesia. Nepi ka sok yeuh, awas jangan main sisi balong. Nanti tiga jebur pantu ecreg. Awas jangan main sisi solokan, palit keh. Kurumuy akina ti kota sarwana. Weh, cucu kakek dicari-cari gok di dieu, abah kita balik. Tembongkeun jati diri Sunda nu sabenerna. Ngetak Sunda. Bisa cek ustad ku Arab, bisa da baheula meunang mah santren. Nah, atuh teu ku bahasa Arab. Lamun kuring ceramah ku bahasa Arab, ibu jangar kuring lieur. Ku Inggris, in the name of Allah, the merciful, the compassionate. Ngartos teh ibu? Kok boro-boro, ibu urang gimana ngapalkeun ti maghrib tadi? Jeung teu bisa dibalikan deui. Matak di Indonesia menyebarkan agama, kudu gumantung bahasana masih. Bahasana bahasa Sunda, ramahna ramah Sunda, alus budina budi Sunda, ceuk urang Sunda, kudu bisa rengkuh, batu rengkuh, urang kudu leuwih rengkuh. Sunda. Tak iya ayeuna awak ibu ngareneng, naha ngareneng jeung hatena teuing. Da ngareneng kieu mah enteng nu hese mah ngareneng hate. Teu saeutik awak ngareneng ai hate teu ngareneng, bubar ti pangaosan depan tiung yang sol batur jadi omong. Berarti awak ngareneng hate mah teu ngareneng. Karek datang geus ngaruksa. Tuh. Sedengkeun dina awak manusia teh pak kudu sadar. Mata kurang tong sok lalajo kana kagorengan batur, tong sok lalajo kana kasalahan batur. Naha sapanjang ibu jelema, sapanjang kuring jelema, tetep dina jelema mah aya dua sifat anu beda. Bener salah, daek kedul, alus goreng. Ibu osok daek. Osok kedul. Heeh, lamun kitu urang daek tong sok ngomongkeun jelema kedul, da urang ge osok kedul juga batur. Bapak osok bener, osok salah. Tah lamun kitu ulah coba-coba ngomongkeun kasalahan batur geuning bapak ge osok salah juga. Tuh, ngomean hate mah kitu we. Matak nu kudu ku urang dirautan hate. Jelema nu kosong hatena, boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ti ajengan. Anjing sekalipun bakal jadi oncor elmu pikeun jelema nu kosong hate. Ada kuring udah lemur ayam merah anjing tara dicarekan punten lah cinta pun guru ke anjing tuh cek tetangga teh ah ustad teh beki dia sebeki gelo yang tenanya butuh gelo banyak gua guru ke anjing ah kali kali mah orang gua guru ke anjing palebah mana orang kudu gua guru ke anjing san najis najis na baham anjing masih kena bisa dikumbah ku tujuh kali kalau mereka tanah tapi najis na baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur lengan pantal awak padeket hate hujan seumur umur cai mana nu bisa nyeseuh kana kanyerian batur. Mata nu kudu ku urang dikonci adalah bibirna. Batur salah tong diomongkeun. Batur kitu, batur kieu tong dicaritakeun da moal angges ku diomongkeun. Dalah-dalah nu paling ngeunah mah jelema salah nu loba diomongkeun ku batur. Allah bisa wae ngahampura kana kasalahan si eta lantaran didongeng-dongeng ku batur. Nu paling paur ieu ye urang teu katempo nyeun salah. Sabab salah urang dibunian, dibuntal ku pangajian, dibungkusan ku tiung, dibuntal ku gamis, maka batur moal nganggap gede salah ka urang, padahal hakikatna mah hate urang nu leuwih apal kana kagoreng patutan diri urang. Hadirin kaum muslimin. Maka lalakon kahirupan manusia mah geus ieu curug tong loba nyalahkeun batur.
Naha sabab Islam datang kana hate teh ento ngewa kanu salah tong resep kanu bener. Teu saeutik jelema bener loba pisan nu mikaresepna akhirna adigung ku benerna. Teu saeutik jelema salah mung ancurup kana bener lantaran geus kagok disebut salah wae ku batur. Padahal jelema teu cicing dina hiji darajat jeung martabat. Kuring ayeuna make baju kieu, calana kieu, heukeun tong dibisani. Taun hareup ulem deui ka dieu. Hodeup di udang, digamis, disorban. Ngancek ibu bakal boga penyakit. Eleuh, Ustaz Nana toba. Nyaho urang oge. Nalika ibu ka salakinya salakinya ka ibu. Ibunya ka salaki. Kumaha ngomong ka salaki? Si bebek. Moal aya Arjuna nu paling ganteng iwal ti caroge emak. Keur nyaah. Deredeg pasea. Taun hareup panggih di uleman keur pakaleng-kaleng jeung maru eudeuk keneh ibu nyebut bebek. Kumaha cik ibu? Si Bagong. Tina bebek jadi Bagong. Jelema teu cicing dina hiji daraja. Kadang-kadang batur aya nu salah urang nu bener, hiji waktu mah urang nu salah batur nu bener. Mata siklus kahirupan bener jeung salah pada-pada mikaboga. Mata tong ngomongkeun salah batur da urang ge osok salah jiga batur. Tah hadirin kaum muslimin, simkureun diangkir leungih ka ieu tempat. Kupun dulur, nyatana dina raraga pangaosan hitana. Urang sawang waktu ka tukang ieu budak 8 bulan di kanung kunungaran indung. Sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan morak deui. 8 bulan sang koceak sang gudubrag. Ripuh ngandung teh, ripuh. Palebah mana ripuhna nangkuban sok sieun bitu, nyengigir sok sieun bahe, nangkarak sidikan eungap. Kitu lalakon ngandung teh borosot budak ka alam dunya, guyang getih raga, ampir papisa jeung nyawa, maot pingaraneunan. Hese wae budak kaluar pan digunting ku dokter. Kerek. Geus digunting, tanya deui bade dikaput, dikaput. Dua hal anu beda. Digunting melaan anak supaya keluar, dikaput araringis ditanyakeun ku salaki. Heuh geus cicing, tong nepi tong jero teh. Da urang ditu apal. Artina lalakon ibu teh beratna luar biasa. 8 bulan dina jero kandungan, sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngorak deui. 8 bulan sang koceak sang budubrag. 120 poe 4 bulan kasebutna ditiupkeun roh kana jero patuangan, jodona, patina, bagjana, cilakana, kun payakun, Allah geus niupkeun. Matak jelema entong panas ku milik batur, Pak. Matak jelema entong sirik ku harta batur, Bu. Matak jelema entong make jeung ngadegdeg ku gedong batur sabab 120 poe dina kandungan, Allah geus nangtukeun jeung nakdirkeun sagala-galana. Ya. Matak jelema anu panasan tempo berarti teu narima kana takdir batur. Batur nyeun gedong, ratuk angen. Batur meuli mobil, nyeri hulu. Batur meuli sawah, ka rumah sakit. Batur meuli motor, pae. Kunaon eta panyakit? Ternyata panyakit diciptakeun ku hate anu panas baranan ka batur. Bahkan jelema anu panasan mah sok hayang kepo. Pun dulur nu hajatna, naha mage jeung nanya modalna? Deuk naon? Ieu teh prinsip kahirupan jelema nu panas baranan. Matak jelema nu panasan mah jujur konyol hirupna. 120 poe dina jero kandungan, ditiup jodoh pati bagja cilaka. Geus moal bisa urang ancur kana takdir batur, da urang ge boga takdir masih. Ta ayeuna ieu nu hadir aya meureun 300 urang. Da cantang tumeunang ilmu kabeh. Gumantung hatena. Hate atuh nu kosong meunang sauteu ketikeun. Dan kita bubar tadi ditanya ku salaki di mana bieu pangaosan saustadna ustadna gerhana meunang ilmu kitu we rame geus. Aya nu kitu teh. Aya oge nu nyarita nya Ustaz teh anu dina TikTok. Nu dina YouTube. Bapak dina kieu nama kasih pisan. Aya tetep bisa jadi meureun. Tuh lalakon kahirupan manusia mah. Mata kuring lamun bebarengan jeung abah-abah hegra ka ulama paling hoream. Geus sesalaman di nyimpang anten.
cek abah teh irah cenah tadep nyusul maksud mah nyinirah panabdi acan ca nikah irah cenah nyusul nyeri tapah teh nah da Allah mah maha adil cetet isukna aya nu maot kuring datang abah eta datang keur dikubur cek kuring bah irah hadep nyusul artina jodoh pati bagja cilaka kun payakun milik Allah nya ah nari ibu menang kahayang hirup cicing di dia kuring ke hirup di logawa lain menang hayang pak cimaung ke logawa timakam eril teh jauh deui nanya mudun prajer tapi ditarima we kulapang dada dameureun geus takdirna kuring kudu hirup di sisi gunung hayang meuli sate 20 tusuk kudu boga duit 50 ribu pan ongkos 20 ribu ku ojek hayang meuli kadu nu 50 ribu kudu boga duit 100 ribu naha pan ongkos 50 ribu matak ti harita abdi eureun kana sate tapi Allah maha adil eureun sate tiap peuting kuring kanu hajat mawa wae sate adilna Allah ha matak jodoh pati bagja cilaka manusia geus ditangtukeun urang mah sakadar narimakeun teu kudu lalajo takdir batur keuna naha teu kudu lalajo salah batur teu kudu nempo ka gorengan batur sabab urang geus sakapeung mah sok kabita ka gorengan sok nyampak di urang tong kabita ku kasalahan nu sejen tong kajebak ku ka gorengan batur batur nu gorengna urang nu ngomongkeunana atuh sarua dorakana Najero kandungan dah 120 poe. Borosot budak ke alam dunia baning-baning ku ibu. Talung miara budak, talung miara hayam, cekuring, talung miara hayam. Hayam parabna remeh, naik kolot jajangkar, hayam eudeuk ngenog teu kudu neangan lebe ngawinkeun, tinggal nyieun sayang hayam, ngenog bapa teu boga rokok, cokot nog hayam jual ka warung 2000 dua batangan di Samsu. Ayeuna budak kurang nuang nu hade-hade ngeleut nu alus-alus tuluy enjing-enjing ngenog dagangkeun tah kitu nitip tah nog budak kumaha ceuk boga warung pas urang rada geuwa iman artina euweuhargaan daging hayam sumber giji bulu hayam deg-degan pulas ku warna bodas Taufik Hidayat geuning anu ayeuna nyalon dewan DPR bari meunang baheula teh ngagebugan bulu hayam tulangna tong dipiceun gunukeun bawa deui ka lima ibu naon ngaranna seblak tulang eta tina hayam eueuh nu teu manfaat tapi barudak urang pak cantang tuh matak ieu pun lanceuk teh nguleng kuring teh ukur hayang di bejaan kumaha carana boga budak nguntungkeun dunyana nguntungkeun akhiratna nguntungkeun keur inungna nguntungkeun keur bapana ku kuring dibere tilu hiji ma'rifatullah wawuhkeun budak ka Gusti Allah dua ma'rifatun nabi wawuhkeun budak kana akhlakna Kangjeng Nabi tilu ma'rifatul walidaini wawuhkeun budak kana jasa inung jeung bapana deuk neangan surga nu mana jeung Allah wawuh ku ibadahna jeung Nabi wawuh ku akhlakna ka inung bapa sopan santun someah dareh deh budi jeung basana surga jaminanna ma'rifatullah wawuh ka Gusti Allah dari ibu jeung Pak Kades wawuh asa buntu na manis telengas deh wawuh begitu atuh ing ah teuing tetang menjawab ma'rifatullah wawuh ka Gusti Allah lamun jalma geus wawuh ka Gusti Allah dibere sangsara moal jengkel dibere ragrag moal jengkel naha ibu dihina dicaci dimaki dipitnah diledek wawuh atuh ka Allah moal nyeri hate ku pangledek batur moal nyeri hate ku dihina batur naha da jelema nu wawuh ka Gusti Allah mah Allah deuk mupus dosa ibu ku cara dihina batur Allah deuk mupus ibu dosana ku cara dipitnah batur matak jelema nu hakikatna wawuh jeung Allah dihina diledek dicaci dimaki moal pernah aya nyeri hate justru kauntungan nu bakal meunang urang teu boga dosa dihina ku batur urang teu ngalawan maka dosa urang ditebus ku panghina batur artina urang meunang panghampura tapi si itu numpuk doraka geus ngaledek urang matak geus lalajoan hirup mah dihina dicaci dimaki dipitnah geus teu kudu dilawan lalajoan tina buah anu buruk
buah buruk mah teu kudu dipetik, teu kudu diala, teu kudu dieuneuk-euneuk, engke ge murag sorangan. Mun ibu dihina batur, dicaci batur, diledek batur, dipitnah batur, tong dilawan, engke ge eureun sorangan. Bener nya. Lamun urang ngalawan atuh mun kitu mah sarua burukna. Engges tong dilawan. Ari urang mah panglawanan, salaki keur sare ibu ngajepah, ceuk salaki teh mah di tempat-tempat pangambung sakit dilencak. Nah, dari nyingkap atau rok teh. Kumacik ibu sia, nya hideung, nya lestreng, nya begung. Uyuhan aing mah daek ka maneh kitu. Pira kadar batur mah nyebut lagi irung sakit dilencak. Nah, jadi lawanan. Hakekat nungaran hirup rada banget. Mata kelalakuan kahirupan setiap manusia pasti bakal beda. Sok sing wawu. Ngan lamun ibu teu wawuh ka Allah, dihina nyeri, dicaci nyeri, dipitnah nyeri, diledeke bakal nyeri. Da memang urang mah wawuhna kana panghina, lain wawuh kana ka Gusti Allahna. Sedengkeun Allah mere pangabutuh dina hirup. Ibu butuh kutuangan? Unggal dinten ibu tuang? Teu pernah ibu kalaparan teu dahar? Ibu butuh kuangan? Unggal dinten ibu nganggo? Sepernah tataran yang lantaran terbuka baju. Berarti pangabutuh di bunian ku Allah. Pertanyaan uka dua, hayang mobil? Boga bensin, ker bensin? Bisa nyetiran? Untung ku Allah tadi bikin pak. Lamun dibikin, nah lamun boga mobil di daerah kuku buka sawah. Tah matak na jelema kudu sadar kunaon Allah temikin ka urang. Allah uninga urang tebutuh. Dalamun Allah uningangan urang butuh mah yakin bakal merekna. Tapi jelema kadang-kadang melaan kahayang bakal susah, bakal liur, bakal jangan. Tong jauh-jauh teuing hajat ke hajat. Jug tabeuh Asep Asep Sunandar. Dadan Sunandar Sunaria 60 juta. Tabeuh Dangdut nu 15 juta geus 75. Bubar hajat ngahuleng di masjid. Nepi ka barang dahar mung curi cerita ya Allah nabi kieu-kieu teuing nasi bubar hajat abdi rek salat asar cinta kunaon mang cenatan kumaha atuh geus hajat gede hutang kumacek abdi lebok kahayang nya melaan kahayang sabenerna lamun urusan pangabutuh mana Allah teu ngajamin kana pangabutuh jelema ibu ulah ngarasa sangsara beunghar ibu yeuh kuring buka duit 2 juta hoyong ngan didagor huntu 2 Huntu 2 teu dijual ku 2 juta. Artina ibu teh mahal. Matak paingan atuh ceuk ulama muntah nabi. Kanikmatan nu panghanap-hanapna adalah harta. Kanikmatan nu pangluhur-luhurna adalah sehat. Kanikmatan anu pangutama kudu disyukurina adalah agama. Kanikmatan anu matak mawa senang adalah pamajikan jeung anak anu saroleh. Geningan harta teh pak panghanap-hanap na kanikmatan mana bukti? Itu nu beunghar gedong na sigrong, mobil na mewah sawah na lega nah anu maneh na lain bukti na sawah lega dikubur megening di sawah batu baju aralus gening tungtung hirup meboeh warna bodas mobil HD gening ku pasaran ternyata urang teh teu gableg naon-naon pak mata ayeuna nu baroga kongkorong ulama ke jeung soie da kege urang maot mah keukeuh dicokot ku anak incu. Asli teu boga naon-naon. Bahkan ceuk Allah teh pek maneh sangsara jongjong hirup dibikeun. Pek maneh beunghar ngan jongjong hirup dicabut, tinggal milih pa hirup mah hayang jongjong sangsara, hayang teu jongjong beunghar. Mana bukti nu beunghar mah teu jongjong? Usum bangsat, keung ku bangsat. Usum tuyul keung ku tuyul coba nu sangsara usum bangsat dibukakeun pantot lol bangsat bilih rek maok aya coet balik deui eta bangsat kurumuy tuyul kanu beunghar keungna bebeakan nanyakeun ka para ustad nyeun tolak bala tapal kena lawang pantok naon eta mang tolak bala ngarah naon tuyul teu asup nu sangsara nyeun tolak bala henteu pantona ge rujak malahan tuyul asup teh diusapan sing kuat sing sabar tuh tara dikoji-koji acan nu beunghar mobilna boga sawahna lega motorna aya kasarean dina porsi
jam 11 dihudangkan ke pembajikan. Pak, motor candiam figur, astagfirullahaladzim, etak kersare tibra, pak ingat kena motor, didorong, menepi ke kolam rosa, tersadar. Coba nu miskin ku sabab teboga naon-naon, kerek, beres. Sarekna, tibra. Angol, butut. Kasur, butut, si etak, tibra, weh. Bener. Jeung ayeuna beunghar, gengsina luhur. Lol, geuning kamari corona, kongkorongna dijual. Sawahna dijual, mobilna dijual. Kusabab gengsina luhur, anger ning init ka kampung make kongkorong panjang. Anger make emas hararade ngan teu bisa diestrok ku tatangga. Naha bisa jadi kongkorongna tina lajada ladang tina COD. Hidup penuh dengan kepalsuan. Kusabab nu sangsara matara make ti bareto, geus biasa. Panyakit geus beda, Pak. Nusangsara roromeheut. Bisul beunyeur. Hapur kurap jeung kudis. Nu beunghar loba pisan di singareupan ku panyakit anu leuwih. Sabab hukum dunia mengatakan leuwih loba duitna bakal loba bubutuhna. Eueuh duitna maka leungit kabutuhna. Nu hajat loba duitna loba ngan isuk geus loba bayarin sound system background can hiburan nari ibu can ustad kada tong tarik teuing kunjung ustad kudu dibayar entong ustad nutong dibayar entong tapang bayarkeun bae tukang sound capek euy geura sok tungkol. Sound system eta aduh kudu kunyal eta kunyal itu menerkeun mixer ngajerit seutik mustami komplain awu balikna cenah sound teh nyeureun hate teh tapi naha ustad jeung tukang sound perbandinganna senang jadi ustad mana bukti eta bayaran gede ustad panas teh tukang sound ka ustad henteu tak iya bersih hate mah tukang sound dalamun panas ge heuh anjir cenah urang panas ku ustad tuker atuh tugasna abdi turun menerkeun mixer. Akang ka dia ceramah, insya Allah sound system ngebleduk kurang dicook. Nu ceramah butut mustami mantau. Matak jelema teu kudu panasan ku milik batur. Ma'rifatullah sing wawuh ka Gusti Allah. Kunaon atuh wawuhna ka Gusti Allah? Ku ibadah. Ibadah nu mana? Ibadah minimal. Jelema nu wawuh ka Allah mah ibadah salat lima waktu, maka salaki contohna anak jeung pamajikan sebagai saksina. Tah, hayang boga budak soleh teh salaki contohna anak pamajikan saksina. Da lalaki mah pamajikan hayang gelis dangdanan, hayang jongjon rasikoan, hayang nurut contohan. Ibu keprok tempo bapak, teu keprok. Hayang gelis dangdanan kula nepi ka listrik geus dikodekan ku bilik atuh. Cenah hayang gelis. Tapi ibu ge kudu sadar, nalika ku salaki dibere duit, pek pake dangdan, ngan dangdan ibu keur. Heh, tah eta salahna teh paingan bapa mendit mere duit dan dangdana keur batur. Ka uleman jiga ratu, di imah mah jiga babu, di kamar mah jiga hantu. Eta ku sagala dipakena beungeut make pupur warna hideung, panon make bonteng, atuh bibir make tomat kuat asa hees jeung jus atuh da. Sing saimbang. Lalaki wajib mere conto. Lalaki wajib mere rasiko. Naha pan papagah kolot baheula ta? Perpangantenan waktu harita disawer geuning ku sastra Sunda. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Ku sakitu geus ngeunaheun. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Hidup kanan bagja ayeuna ngarumah tangga jat
jati diri anu pasti eta bagja bagja. Wur awur kembang melati, wur awur kembang kasturi, wur di awur awur kaheman, di awur awur kasih, di awur awur kanya, wur awur salah kita. Nah, anu diawurkeun beas. Wur awur beas diawurkeun tugas salah kita ngawur ka pamajikan jeung ngawur ka anak. Matak ibu teh kudu sadar lalaki capek lung seri putun teh rasakeun kacapena. Walaupun ieu mah ingat teh kana duit weh. Ieu tamerokna ieu. Salaki deuk init usaha deuk balik usaha wayahna ibu kudu siap. Pak, enjing bade ka mana? Macul mah. Berarti ibu kudu nyiapkeun pacul dina tempatna. Kaos kaki gigireun sapatuna, laken paranti ka kebonna, baju paranti ka sawahna. Geus salat subuh mah bapa rek ka kebon. Anteuran bapa ieu mistingna parantos aya sanguan. Bapa ieu cai dina aqua parantos disayogikeun. Bapa ieu sapatuna ieu kaos kakina, tah ieu bapa paculna, copot laken ku ibu, tah ieu lakena, lelepkeun kana huluna. Lop. Leos salaki init ka kebon, heheotan saking ku senang. Naha didorong ku pamajikan anu ngarti kana kahayangna. Cekul macul jam 8 barang dahar. Balik sambut deui ku ibu. Ulah ieu mah rungsing deuk init wae. Mah ka mana pacul? Teuing da kamari teh ku RT pake jumsih. Atuh deuk pacul teh neangan heula pacul nu di RT. Mah geus nyangu boro-boro bapana. Mana cai? Ateuing bapana sanaheur. Pudeg-deg teh eta halis kaluhur hiji. Geus amek ka ibu. Ini teh macul jam 8 lapar eueuh nu nganteuran aya tomat batur cokot kerwes-kerwes ceuk nu boga tomat mang ulah ngadahar tomat eta anyar ngobat kumaha ngomongna jang paduli modar oge di imah ge eueuh nu miara ibu nu kudu ngarti balik rentang-rentang salaki ibu geus siap nagup nalawang panto bukakeun tulak panto bapana geuning sumping mangga calikeunna lebang barung suku salaki teh di dieu tadina pingping ibu. Laan sapatuna cicing cicing laan sapatuna buka kaos kakina tenun paculna cokot teko jeung gelasna cokot ibu gelas ka dapur cician cai nu tiis bikeun ka salaki keun bae pamake gula ternyata salaki nginumna kuat jiga nu amis ternyata nu amis lain gula na tapi nu amis budi ibu ka salakina. Kan ieu teh ceramah teh jero teuing da eueuh nu kitu di dieu teh kajian ehehan eueuh. Oh, nyaho urang geus teu kicupna. Asli. Beres sarupa kitu. Bapa nambili bade ka jamban, anterkeun ku ibu ka cai. Beres ti cai, bapa ieu sarungna, ieu kamejana, ieu kopiahna. Mangga bapa beli ti acana tepan. Kebutkeun sajadahna. Dekuul salaki salat, ibu puliweun ka hareup beres salat. Bapana hapunten jisim abdi, capek lungser ripu tunuh geuning bapa melaan abdi. Hapunten, hapunten. Ieu ololohok da eueuh anu kitu teh eueuh. Nyaho. Tah lamun nu kieu salaki datang teh geuning bali. Menang duit teh. Cik salaki teh boro-boro make mantog. Na teu nyaho Senen Bang Emok salah sa MBK. Tah. Ieu. Heeh nya. Tapi ibu teh deuk kitu ka salaki teh. Salaki nu kumaha heula? Salaki nu kumaha? Nu tadi salaki anu ngawawuhkeun ibu ka Gusti Allah. Ulah ai sare hayang jeung nu seungit, ai pamajikan di madian ku sabun ganu, puguh asa hees jeung doma garu. Balen. Heeh nya. Salaki wajib bere contoh anak pamajikan jadi saksi di dieu disebut ma'rifatullah sing wawuh ka Gusti. Dua makrifatun nabi wabuhkeun akhlak budak teh kana akhlak Kangjeng Nabi. Moal katurutan ku urang teh pa akhlak nabi teh moal. Bisi kalaku mah ge mah ustadna gerhana. Yah. Mata entong nyebut al mukarrom ka urang teh. Al mukarrom bapak ustad nana gerhana. Puringkak teh bulu punuk manya aya al mukarrom salat subuh kaberangan. Manya aya al mukarrom tatangga deuk menta duit ka urang teh dibere. Manya aya al mukarrom nanagih kana boga hutang. Maknya al-mukarom gitu sebenarnya kuring lahir al-mukarom
Al-Mukarram nu asli mah tah ustaz nu deukeut di dieu tah eta Al-Mukarram. Mana bukti? Eta geuning ibu rutinan dipimpin ku ustaz nu deukeut. Ibu maot tahlil nu deukeut. Ibu gering didoakeun ku ustaz nu deukeut tah eta Al-Mukarram. Kuring mah lain mah tak tong hargaan ka nu jauh ge, hargaan mah nu deukeut. Sabab nu jauh mah datangna ge lamun diulem nyadeuk naon urang ka dia eueun ngulem. Pamajikan teu boga, tetangga eueuh, aki teuing di mana. Tah Al-Mukarram mah ustaz setempat. Ari urang mah kadang-kadang ka ustaz setempat keuleuh atuh da sok ngahinana ibu-ibu ye. Cik teh bos anu ngaosna, ustaz kukut we kuat dianggap anak me ustaz geus sepikeun. Pak men anjir tah. Keuleuh. Well. Very good, very well lamun aya nu buguh ka urang keberesna toel. Ini we cekek teh. Ma'rifatullah, ma'rifatun nabi. Wawuhkeun akhlak urang ka nabi, rada hese. Mana akhlak nabi? Geus di masjid wae akhlak nabi mah. Salat nabi itu make rasa, salat urang mah eueuh rasa. Jadi jeung rada berat ya. Solu kamaro aitumuni usoli, nu kudu ku urang dicontoh ti Kangjeung Nabi teh salatna. Solu kamaro aitumuni usoli, salat anjeun anu saperti nabi salat. Jadi salat urang kudu akur jeung salat nabi, berat. Mana salat nabi? Hiji syariatna. Syariatna salat nabi berarti awakna. Nabi takbir, takbir. Nabi ruku, urang ruku. Nabi sujud, urang sujud. Nabi maca Fatihah, urang ge sarua. Syariatna. Tapi torekatna artinya jiwa. Nabi salat jiwana hadir. Urang mah salat jiwa teu hadir. Bener teh? Allahu Akbar. Gebret hujan, seseuhan nu inget. Allahu Akbar, kunci leungit juga inget, oh handapeun slow. Jiwa teu hadir. Sedangkan Nabi paingan maca paingan Nabi nyebutkeun nalika salat nyurucut cai panona. Paingan Nabi nalika sujud ramasbas lambeina. Paingan Nabi nalika astagfirullahal adzim ngucur cai panona. Coba urang. Istighfar minang cai panon mah teu datang. Jeung teu inget kana dorakana geus. Haban mah istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, geuning rok ponok di deuleuh keneh. Teu hadir jiwa urang teh. Bener? Dina wiridan nu dibaca subhanallah, hadir teu jiwa da henteu. Lamun bener hadir, biwir ngomong subhanallah, hate atuh bersihan. Ulah ari subhanallah dibaca, ari hate kotor dikukut, naon benten sareng kadongdong. Alus luar, goreng leusih. Talungkeun jadi kadu, cucukan pika keungeun, didagorkeun kana sirah kuring pingsan, tapi bisa mukana seungit awun-awuna. Amis karaosna. Gaduh ibu kaduna. Oh henteu. Tuh. Dipikir-pikir mah heuh atuh. Teu hadir jiwa urang dina salat teh. Lamun bener hadir, Allahu Akbar, ngangkat leungeun teh. Tandana sumrah jelema ka pangeran. Sumrah ning dina film perang angkat tangan. Sumrah ibu hirup di dieu keun bae sumrah. Kuring kieu sumrah. Bapak ragrag ekonomi sumrah. Teu jadi kades sumrah. Moal jengkel jeung jelema anu sumrah ka Allah moal pernah loba ngeluh. Mun di dieu aya kades tuluy ngeluh ah cenah capek euy jadi kades teh gampang riren. Aya tawa ibu ah cenah capek geuning hirup di dunya teh gara uih atuh ka herat teh. Mata hirup tong loba ngeluh. Jelema nu moal loba ngeluh hiji. Jelema nu tara ngadongeng ka gorengan ka tetangga. Tara ngeluh ka Allah we ngeluhna teh. Ieu mah da ka gorengan salaki bujakun ka tetangga. Bingung euy urang mah salaki geus teu usaha. Cik tetangga teh urang nu leuwih bingung. Nah 40 tahun teu kebelet salaki. Kalah ngadu ka bingung. Nya. Ma'rifatun nabi wawuh ka nabi kunaon ku salat. Salat nu mana? Salat nu sarupa jeung nabi. Salat syariatna artina salat awakna, salat torekatna artina salat jiwana, salat hakikatna salat rasana. Jadi rasa milu salat. Matak nabi geus salat tara geuleuh kana teu salat. Nah, ari urang geus salat jadi ijin kana teu salat. Allah, cicing pokona dikoreng ku aing hatena teh. Nabi geus salat aya ka ijin ka batur leungit rasa. Nah, ari urang geus salat ge mentang-mentang geus salat mulak cangkeng na kelek. Di mana, Mang? Salat.
Ayeuna teh ibu pengajian kudu make rasa kudunya ah kanu tara datang. Lamun ibu osok pengawasan kudunya ah kanu teu datang kudu kumaha ajah isukan. Ayeuna mah lain urang datang batur tara diomongkeun ku tarana. Si eta mah ku ngeduna nya bari hareupkeun imahna pisan. Eh, ka mana rasa? Ka hartos yeuh. Mana bukti Nabi boga rasa dina salat? Beres salat subuh, datang ka Aisyah. Aisyah aya dahareun, aya ya Rasul. Kamu saha di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolong. Catet, Yahudi lolong. Rasa Nabi dipake, karunya beuteung nalaparen, karunya tunuhun, karunya capeun, karunya senal jepitna rangsak ku kami digantian, karunya bajuna butut ku kami moal burung dibere, karunya beuteung nalapar ku kami dijamin kadaharanana. Padahal Yahudi lolong. Coba urang ka umat Islam ge teu teu kitu. Nu dibere teh nu sok ka masjid we, nu tara mah kajen pae, antep we. Bener lur. Lamun nu beunghar tak kakara gering dua poe geus langsung diumumkeun. Palawargi sadayana, greuhing donatur masjid urang udur dua dinten. Breng ti masjid ngabring. Nah, aya nu tara ka masjid anjir, ngap. Nabi ngajarkeun boro-boro ka umat Islam. Yahudi lolong masih karena di paraban. Bikeun kana lapar anjeun, lapar huapan, huapan. Padahal tara salat Yahudi teh nya. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, maka 15 tahun Yahudi nu lolong ngaledek jeung ngahina Nabi. Tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. Tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo. Kitu caritaanana. Cing ieu umatna mah. Lamun bapa mere ka tetangga, tuluy tetangga ngomongkeun bapa, mere deui moal isuk. Halus. Cing ibu atuh ibu sugan. Lamun ibu barang mere ka tetangga, tetangga ngomongkeun ibu, deuk mere deui moal. Si tarueus hate sugan. Tanya kuring, eta kitu bebengok ustad. Lamun maneh marang mere ka tetangga, tuluy tetangga ngomongkeun kuring, odeuk mere deui. Odeuk, ngan deuk dicampur jeung baygon. Kagok jelema kitu urang endrin sakalian. Matak kuring ka lain nabi, bapa teh lain nabi, matak jauh tanah ka langit mun urang nyontona kahirupan Kangjeung. Matak na tong so ieh atuh kaasup ieu nu hadir kabeh, deuk kuring deuk ibu, hampura nya ieu teh jelema sararomong. Cicing ulah jadi hate cicing heula. Tuh belah ditu, ieu kabeh kaasup kuring sararomong nabi abtikar. Pelebah mana sombongna? Nabi dijamin ka surga. Deuk surga mana Muhammad gera ancurban gera asupan, tapi Nabi tahajudna unggal peuting, duhana unggal poe, sedekahna nepi ka beak. Istighfar sapoe 100 kali. Artina Nabi syukur kudu ka surgakeun. Aye ka bapa geus aya nawaran surga? Nah, atuh tahajud henteu. Duha boro-boro. Maca Quran elat. Pengajian kieu aye rame. Bener. Heueuh cukuring urang mah sombong. Kakara unggeuk sararea. Heueuh nya euy. Bener. Nabi baru sampean berarti tahajud. Ibu baru sampean kaliing sieur. Aya nilai anu beda. Matak ma'rifatullah wawuhkeun budak ka Allah, wawuhkeun budak ka Nabi, dina harti akhlak Nabi kudu nancep dina dadana dirina sewang-sewangan. Jadi akhlak Nabi mah seuri kanu baeun, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Cikan. Seuri kanu baeun, mere kanu nanya kanu cingon bener eta teh. Batur baeun urang seuri cik sok. Keur dibaeudan urang ku batur jeung datang. Baeud maneh. Kumaha cik itu jelema rada gelo. Tong baro make tuh. Nya, lamun pamajikan baeud ka bapa. Pasti bapa nanya kunaon mane baeud kitu. Ibu keur baeud salaki nanya kunaon mane baeud. Pasti jawaban ibu kusia. Sabenerna mun pamajikan baeud bae ulah ditanya. Angur tanya mah awak urang, aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang. Lol kana padaringan kosong. Lewas kana rak teu deungeuna. Diteang wedak beak, ditempulitik aya bilikan, dikucek geuning. Apal urang oge ditempona lomari bajuna teu ganti-ganti slopna rajet nolol tina janela aya tukang baso eta neureuyan ciduh berarti hayang jajan tah kumaha sifat bapa meujeuh pamajikan baeud ka urang lantaran urang teu ngarti kana kahayangna cokoh duit pamajikan keur baeud mah yeuh tangkep di tukang asungkeun gara-gadona baeud tah 2 juta dijamin panu keur baeud dibere 2 juta langsung ngareup lain tadi. Inilah
kurang nilai. Heueuh. Wawuh ka nabi teh ku akhlakna. Mata rada berat urang wawuh ka nabi teh palebah akhlak mah rada hese, anger. Seuri ka nu baeut, mere ka nu pedit, nanya ka nu tara. Susah. Samungkeun atuh jeung nu tadi, hiji ngawur-ngawur beas, nu kadua nu diawur-awur teh es bonbon. Ai es bonbon. Paitna, peuheurna, ladana, haseumna bakal karampa ku sararea sabab permen mah rasana ge manis asam asin ramai rasanya nano-nano tah hirup teh kitu aya paitna, aya peuheurna, aya ladana, aya haseumna. Didik eta budak nalika keur amis, di mana amisna? Keur bolon. Ieu budak teh baroga duit, enjoy lah. Coba inungna karerung. Deui supan poe Minggu, rag-rag Senen tagihan geus numpuk. Lalakon kahirupan mah kitu, pahit, peuheur, lada, haseum bakal karampa ku sararea. Baheula urang keur amis hirup teh ayeuna kadang-kadang pahit. Paslang nu ngaran hirup teh, matak bapa keur amis, tong luhur-luhur teuing da bakal kena ku pahit. Ibu keur pahit, tenang nying hareupan ka amis hirup. Matak sing kuat mentalna, sing hade akhlakna, sing bener sabarna. Naha Allah deuk ngahampura ibu lamun cicing dina angka kasabaran. Bener? Doa tah. Ma'rifatun nabi tilu. Ma'rifatul walidaini wawuhkeun budak teh kana kajasa indung bapana. Ibu kaduh murang kali? Ngalaman jengkel? Ngalaman kesel? Nah tuh ngerasalkan budak teh. Bener ya teh. Ibu boga gaduh murang kali. Ngalaman jengkel ku budak. Ngalaman kesel ku budak. Ingat inung urang yen urang ge pernah ngeselkeun ka kolot urang. Nya aya nu poho aja pernah. Ieu teh nu daratang teh amburanya ulah asa diledek. Tadi disebut sombong. Tah ayeuna ieu nu haladir teh jelema bar dagong. Cicing pak ulah maka nyeri hate. Ieu teh nu hadir teh jelema bar dagong. Palebah mana bedagongna? Baheula ibu keur 5 tahun, baheula ibu keur 4 tahun, baheula ibu keur 6 tahun. Saha urang keur umur sagede kitu? Dititah ku kolot, aya ngagugu. Hiji eta bedagong. Nyai, mak teh jadi cangkeng, pang nincakankeun. Kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Capek. Nyai, pang mencetankeun sirah. Kumaha jawaban ibu ka kolot? Capek. Ayeuna ibu boga budak, urang geus kolot, kolot urang geus eueuh, tuluy ibu nitah ka budak nyai, pang mecetankeun sirah, kumaha jawaban budak ibu ayeuna ka ibu? Lebok. Nya baradagong si kuring. Kolot keur dahar, urang ngamuk hayang jajan. Eureun dahar kolotna, leos neangan eukeur jajan. Kolot lapar, deungeun sangu aya. Budak kok jang keur maneh mah mah geus seubeuh deungeun anu kitu mah disengsar-sengsar ditunda-tunda eta deungeunna nu penting seubeuh anak keun bae urang nu laparna. Inilah lalakon perjuangan kolot. Bener? Matak paingan janji Allah deuk salat bebeakan deuk ibu-ibu dicadar deuk makasa solawat haben deuk ka masjid mineng deuk pangajian kieu lekat deuk budak nahapin Quran deuk salakina kiai besar. Lamun teu pernah urang babaeudan, lamun mah urang pabaeud-baeud jeung kolot, maka naon hartina salat, naon hartina zakat, naon hartina ibadah haji, naon hartina pangaosan, naon hartina maca selawatan, lamun urang ayeuna keur nyieun ka gorengan jeung inung jeung bapa urang. Well. Sabeo anjir atuh da. Baheula. Heeh, dibejar beaskeun. Naon hartina sholat, naon hartina zakat, apan cek Allah, kami nolak sholatna, kami nolak zakatna, kami nolak ibadahna, kami nolak segala-galana. Sapanjang eta budak goreng patut kalakuan ka inung bapana, saminggu pabaeud-baeud jeung kolot, urang mung ngelehan nepi ka ngelehan maneh, tahampura dipelebah dinya, deuk sholat bebeakan ge Allah moal narima. Well. Tumana teu deh. Ya. Padahal sagedeung ayeuna kan nisfu Saban. Nisfu Saban teh amal urang ditutup dihampura sakabeh dosa ngan iwati tilu rupa opat rupa nu moal dihampura dosa. Hiji budak nu goreng jeung kolotna, dua pamajikan nu goreng jeung salakina, tilu tatangga nu goreng jeung tatanggana, opat anu dina hatena aya sifat geuleuh ka sasamana. Well. Tarobat. Ayeuna nisfu Saban
amal urang ditutup, Allah niat deuk ngahampura manusia kabeh, tapi opat nu moal, hiji anak nu goreng ka kolotna, hiji dua pamajikan nu goreng ka salakina, tilu tatangga nu goreng jeung tatanggana, opat anu nyimpen dina diri rasa geuleuh ka sasama hirupna. Korban TikTok. Ayo orang ada bingung atuh hakikat nu hirup teh. Yeunung bapa, yeunung anung bapa nu ngayuga. Aduh. Cek si Wina ge geuning. Halimun di pucuk gunung. Mending ngeunah yeuy. Papatong untuk napare. Lah, ieu teh cek kuring ge. Bara dagong. Paduli dah heueuh. Baheula ibu menta duit ka kolot, kolot teu mere, kunaon teu mere, ku teu boga. Ayeuna ibu geus kolot hayang mere duit ka kolot tapi ibu diuk ceurik, kunaon ibu make jeung ceurik, kolotna geus eueuh. Geus rup ku padung rap ku lemah katuruban taneuh beureum, ngoceak maretan jagat ngajerit batan langit, ukur tutungul anu ngajentul di luhur kubur, reketek hate anak, ternyata urang bener can bisa mulang tarima kanu jadi kolot sabenerna. Nya. Bari nu ngaran ayeuna ku ibu karasa. Budak batur sakola geus mawa motor, budak urang leumpang keneh, teu saeut ibu ngarasa bersalah ka anak. Budak batur geus mani, budak urang jam 2 karek balik sakola, geheng beungeutna, tutung ongkoh digabruk ku ibu Nyai, hampura emak, macan bisa nyugemakeun maneh. Loba kolot paragrag darajat hareupeun anak nepi minta hampura ka anak lantaran diri asa dosa can bisa nyugemakeun anak. Budak batur jajan, budak ibu henteu digusur ku ibu Nyai, kadieu ulah cicing di warung pan rumah saur mah jelema sangsara jelema taya kaboga. Dikonci imah dikerem budak saking kunaon ulah gaul jeung batur lantaran urang rumah sa jadi jelema nu sangsara. Bener. Jadi tempat panghinaan batur, jadi tempat pangledekan batur, jadi tempat panuding batur teu carana. Sabejad-bejadna jelema beunghar keukeuh bakal pada nyanyung, saalus-alusna jelema miskin tetep bakal aya nu ngaledek. Bener teu? Sabejad-bejadna jelema beunghar kalakuan tetep dihormat batur, Pak. Tapi saalus-alusna akhlak nu miskin keukeuh bakal aya ngalaman dihina batur. Nu miskin aduh bajuna butut, calonana butut, leungit teh koropak masjid si eta nu dituding. Nah, ari koruptor jasna hade, dasina alus, kopiahna bener, korupsi eueuh jelema nu ngahujat, bahkan nyalon deui nada meunang deui. Asal lieur anjir ngabandunganana. Heeh. Di dieu tah letak urang ngahargaan ku harta. Padahal jasa si miskin mah gede. Ayo nu maot coba si miskin nyokot pacul nyeun kuburan. Ayo nu maot pasaran dibawa ku si miskin. Ngabuehan si miskin, tahlil si miskin. Otak lamun di dieu aya jelema beunghar mung akur jeung miskin, kali-kali nu beunghar maot si miskin dendam samet mah. Maot si eta bikeun paculna. Mangga ngadamel kuburan nyalira. Tuh aya pasaran gara gubuk ku sorangan, taboeh ngerebuntel ku sorangan, eueuh nu nganterkeun ka kuburan jum acrok-acrokan sorangan. Manusa keukeuh butuh ku batur, urang bener ge butuh ku nu salah. Matak ulah coba-coba ngahina, ngaledek, nyaci ka jelema salah, moal mungkin disebut bener tanpa aya jelema salah. Well. Aduh, da bapa ge disebut daek kalantaran tetangga ngaleuweut ban. Ai kabeh daek mah moal bisa disebut daek, ku bapak. Bener ya. Mentangna kudu loba nuhun hirup tah pejabat. Moal aya pejabat lamun eueuh rakyat. Sok leungit rakyat narek mimpin cucunguk kitu. Mata kaharayang teh geus jadi pejabat teh turun atuh oi ka rakyat leungit ngajedog wae na kursi teuing. Ayeuna beas mahal turun atuh sing eling rakyat mah ngap-ngapan hayang meuli beas sabulan sakali ge heulur. Sugane kadeng nyeun, Pak. Maranehanana dahar oge atuh di rumah makan marah rewah dugang daging itu ini. Coba rakyat mah 380 sakarung geus asa ngap-ngapan, bener lur? Iya. Tuh. Mata ulah sok ngarareunah wae euy nyarita teh. Mata jeung teu para ruguh beras mahal, cari aja keong sawah, ku si lain ngahakan ah. Heeh. Inung bapak
Moal ayah kuring, lamun abah ya nung bapak kuring, mata kuring bapak asli, minta doa antara kasesah, kak pun diam. Tadi kira ke mana, cina mana, cinta ke Sumedang, ayah beres di Sumedang, kak Kutawaringin, ayah beres di Kutawaringin, katanya laya, ayah tetanya laya, kak Cimahi, digabluk kita kuring. Heh, cina kasep kukma didoakan, tah, bahasa kolot, heh kasep, mata kuring mah disebut bagong kubatur moal asa dihina, disebut monyet kubatur moal kahina. Nah, inung kuring nyebut kasep ka kuring, persetan jeung omongan batur sebab ibu tebu gajasa naon-naon ka awak kuring. Mata lamun ibu nyebut bagong ka kuring, kaduli anyer disebut bagong ku anjing. Bener teu, Mang? Disebut nu gelo ku nu edan teu kudu kasikeul. Sok ibu keur di jalan, aya nu gelo ka ibu nu gelo, aya nu gelo cenah nu gelo ka ibu, kasikeul teu ibu. Nah, apa disebut gelo kuno? Justru mun ibu ngalawan nu gelo sarwana. Sapanjang kuring disebut kasep ku inung kuring deuk lidak deuk diledek ku batur bebeakan, kuring demi Allah moal kasigeul. Da cek inung kuring mah kuring teh kasep. Sabab inung anu nganung bapa nu ngayuga anu teu weleh mina ngabobok ka kuring, maka hakikatna hinaan batur. Teu sapira si eta teh nyen jasa naon-naon ka urang. Nya ka inung nu sebenarnya ah ibu bisa percaya mata kuring mah jujur ka inung mah hayang ngegemakeun dari kecil teh mah hoyong dikintu naon atau maku abdi panabdi sing rek nyaba wah sana entong dagus puting inung bar tutup atau mah tutup ngalamun kekeh mana yang ngirim ka kolot sadibere nak nuh hajat tadi teh gitu tadi sing rek mah ayah cau raja cinta mah dari itu mah cinta ayah cau raja bawa cina kumane karesep aloh karesep cina pas cau raja tuh cinta rek nu gede nu leutik nu badag kapunten nu leutik tong diasukeun cinta arek mah ranginang komo we cina daresep cau raja ranginang eudeuk wajib isuk di dahar geus salapan beurang bari jeung cai enteh makane geus diomongkeun lamun eueuh diomongkeun. Cingre arek mak koncana, oh cina butuh minyak nak tadi teh. Cingre arek bolu, komoe cina ada karasa. Cingre dek sa tengah dek sa pasi, nah hiji cina gitu. Hampuran, hajat lain nyiniran, sakadar ngelingan. Wangsul ngetemurin kasubunakeun pun biar matak di Cirian, Sumedang, Kutawaringin, opat lumayan. Datang ka imah teh mana cenah teu kutawaringin ieu acan aku malamun eueuh ti dieu teu mere tah abdi mah jelema jujur mak hampura beak dengkak kutawaringin diolok ai teu mere. Nah anak hayang nyugemakeun kana jadi kolot ulah kasigeung nya ulah kasiniran ulah ulah teu saeutik jaman ayeuna pak nyerina ibu ngalahirkeun nyerina ibu ngajuru nyerina ibu ka dokter nyerina ibu ngiram teu sabaraha mana bukti ongkoh nyeri dina ngajuru teh tapi boga budak nepi ka tujuh berarti nyeri eta mah aya kagantian tapi hiji nyeri nu moal pernah kagantian mana nalika anak hohoak nalika anak sesentak nalika anak nyarekan nalika anak ngabaeudan ka kolot sabenerna kolot sura seuriget eueuh semuna hatena mah keur ngacerit pangka pangeranna nyerina leuwih tina naonna bener tah keuna lur madak budak soleh teh budak nu wawuh ka Allah ku ibadahna wawuh ka nabi ku akhlakna wawuh ka inung bapa ku jasana datang sekedeng di Idul Fitri nyai dek balik mua mah hayang tangi cik budak kesiap mah tanggal 2 Sawal tanggal hiji Sawal inung geus repot nyun uras nyun kadaharan karesep anak tengah puting begadang salakina mewak entong bapana isuk barang dahar jeung anak babarengan bener tuh tanggal 2 eueuh nepi ka haseum tanggal 3 eueuh nepi ka beak malahan kaituna bulukan reketek inung nyeri tah didinya apa dek sholat juga bebeakan dek sholat haben dek tahajud haben dek duit loba dek gedong sigrom dek mobil ni mewah moal ngararenah kana awak naha aya inung ratung angen nyeri hate ku sikap jeung perbuatan nu ngaran anak poe ayeuna teh kitu teh kajadian ai ka pejabat mah suntangan ka pejabat nah ka inung na sia hare-hare anjir ku hayang meke tah ari heueuh atuh inung yang sarak maneh anak mabelaan kolot mah boga imah hiji budak rumah tangga
kumaha kolot nyai bisi maneh ngahiji jeung emak era keun emak madeg nyana 4 meter pasagi da geus kolot eueuh ka era kok imah mah keur maneh nyai bener budak geus rumah tangga balik sasoranganan teu jeung salaki ditanya ku nungaran inung nyai kaha henteu jeung salaki maneh balik teh nyegruk ceurik nyuuh dina lahunan ku inung diusapan nyai anaking kunaon maneh ceurik balik ka emak dicokot ge ti emak bisi maneh papasean jeung salaki isuk emak deuk nepungan salaki maneh bisi maneh nu boga salah emak rek menta hampura kana jadi minantu loba kolot ngaragragan darajat hareupeun minantu demi anak mung ancur rumah tanggana leres teh perjuangan nu mana atuh kolot anu kudu dicawat eueuh inung hiji budak tujuh nu tujuh kapiara ku inung hiji budak tujuh ngariung hayang miara kolot nu hiji hampura ba can aya sejarah di ditu nagih baju ieu aralus buah kolot masa potong di teka bedag ibu ngeunah barang dahar buah kolot mah ngek-ngekan anjuk ngahutang ibu ngeunah dina gedong buah kolot mah kentengna semplak eueuh nu mang menerkeun loba nu kaseut ti kejadian di jalan nu geus kolot malu sapir kuring sok bertanya kamarana ieu anakna leres ba heuh matak budak soleh kudu dipersiapkeun ti ayeuna teh budak nu soleh teh nu terakhir we budak nu ngarti nu surti kana jasa nu ngaran inung bapana matak lamun deuk nyaah neng aya rayuna mumpung keur aya lain tanggal 22 dianggap hari ibu jepret foto jeung inungna sayang mamah ngumah wadah cadu budak saha teh ibu oh budak emak heuh teu nanah mah termasuk kikiuan kahayang saha hajat kahayang kolot nak melaan saha melaan sound system kudu 1.5 juta asli tuh olah seberat juta background di kikiu kudu 4 juta menu kikiu wungkul pada jurnal ku terpal sound bayarun background bayarun kasur ngadatangkan ustad gitu ngemplong atau baik gitu ridon ridon melaan yang hayang naon hiburan saha dangdut datang artis dangdut nyanyi poe isukan seandainya aku dapat bertemu Tuhan akan kutanyakan tentang dirimu kabukina dangdut ditabuh melaan anak tapi anak geus gede geus gede geus gede cantang tuh anak bisa melaan kolotna cantang tuh matak budak nu soleh teh nu bener-bener ngarti kanu jadi kahayang kolotna komo nu ngaran geus kolot sensitif perasaan anak butuh diperhatikeun kadang-kadang bari tuna aya pikunan anak anu kudu siap siaga bener bu sok talar budak soleh teh hiji nu wawuh ka Allah ku ibadahna wawuh ka nabi ku akhlakna wawuh ka inung bapa ku jasana ka hartos sakitu abdi bade angkat deui nah hayang nepi ka jam sabaraha hayang nepi ka subuh cenah cirian pak tak ieu tanu hayang nepi ka subuh teh keun antep urang urang baralik keun atuh ieu ieu nu ngange acuk hejo ieu nyawer mana ya nak mana dedek mana si budak nak sok kadekeun alat sawerna lah nah urang udah jelma sakala daek dah dedek di dia dedek tak ya nu 5.000 nu 10.000 urang sakuahan nu 500 alungkeun ya tuh ampun aduh gusti ya bener cek urang ge beas jeung es bonbon badari rak mending gitu kena abdi tonggongin kursi badari dia di luhur sok oh didinya tak atuh yeuna kadinya keun ageun bae rada kuat kuat-kuat bari kerk cangcangkeng mana sih ibu nak? Oh, ibu. Kon, kan? Ibu. Tenang, dah orang jadi panitia ongkoh. Kalem gue. Anak-anak lagi jeng isin kan bayar weh.
Karena pas diaburkan abis ayah budak muka layak tak ada. Tong sokra cari cingat tong sokra riwe. Menang syukur tu menang baik. Esbon bro. Lain emas tu dah. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Islam ngabogaan ciri ciri nu moal pahili omat Asep ulah lali patokan ti maha suci wur awur kembang malati wur awur kembang kasturi wur di awur awur kaheman di awur awur kanyaah di awur awur ka asih wur awur ayeuna hidup cing bagja dunia miwah akhiratna lalakonu karandapan sing tuhu ka ibu rama ngandungakeun nu jadi cukang lantaran mugia kasalametan salamet Asep ayeuna ayeuna atos hitana sing jadi jembar manahna ulah satincak-tincakna mun lain tincak keunana ulah sa omong-omongna mun lain omongeun naana turun jati rahayu rahayu manjing walagri walagri sapapaosna wur di awur-awur kembang sen di awur-awur buah sen di awur-awur ka heman wur awur kade ulah bijahnya ya, bisa nukal leyak wur awur beas nadi awur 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 beas nadi awur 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 beas nadi awur awur kade wur awur Oh,
Atos kan mohonnya. Mudah-mudahan ya murangkali sing soleh atau keluarga nasing sakinah mawadah sarang warohmah. Ibu bapak sing sarehat, besi ragrag ekonomi sing dibangkitkan, besi dek ancur rumah tangga sing disakinahkan, anu udur sing disehatkan, nu boga hutang sing dilunas. Sakit tu nukapi hatur, bobo sapanun terang sapakan mugi agung cukup lumbur jembar si hamburana. Paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamri hamburan nu katenda. Luhur sahur teka ukur, sabda nu teka ungang-ungang. Sapuraning rahayu gapuraning indria laban naka selamatan lawang naka bagjaan. Kembang sinetik serbadan sari, tutup lawang si gotaka. Angkat panangan nu katuhu, 1, 2, 3, set! Dadah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.